Iya, naon suki. Cenah geur beuting mah iya kepalingan. Heeh. Terus dia cicing bae. Heeh, cicing bae. TV, kulkas dicokot cicing bae. Tuk mah suke ngesieun. Duit emas dicokot cicing bae. Atuh kumaha ngesieun mah? Aing geus sampai diperkosa suki. Terus diperkosa dia cicing bae. Emang nang jelema bego kitu diperkosa cicing bae. Ju. Atuh digoyang ku aing seutik. Wah, hebat.